Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kamenang sadayana urang masih kene tiasa patepang dangu deui. Tiasa sasarengan deui sok saros mung di jomantara ngalangkungan channel Sisma Bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang neraskeun hanca dongeng anu maneh saban waya kieu kurang didangukeun dina jejer si Peloy karya Carson Bakekok dina dinten ayeuna teh bagian anu ka 185. Mudah-mudahan kuayana ieu acara dongeng teh sing ngajantenkeun panglipur ka lebu panggebrah mana hiburan ka mitra-mitra sadayana di mana wae ayana. Disukulakna, disikelukna, disami-sami mika cinta, termika resep kana seni budaya Sunda. Etang-etang ngamumule seni urang seni tradisional Sunda. Mitra, sapertunya kolong tingkana waktu, semangat urang kita jengkeun ieu dongeng Sunda teh. Wilujeng ngadangukeun, wilujeng manco dina hapena sewang-sewang. Bro. Kinten-kinten sini ini ini unting teh masih kene di gua tangkorak itu amu. Si acek nini unting ayo namanya geus teu dirinya atuh geus lila oge pindah. Pindah ke mana, Ambu? Pindah nate. Nyaheta. Kaleuweung. Lengkob. Hiji leuweung anu memang. Kasebutna. Jarang kasabaku manusa. Kadinya mah. Terus. Ari anak abdi, Ambu. Anak hidup anu ngaran Andini ayeuna teh diaranana teh ku Andini nya anak hidup teh ngaranana teh Andini ngajangelek jadi hiji wanoja anu gagah sakti tur geulis rancunit nya kumaha indungna meureunan. Ceuk Amu Maranti ngajelaskeun kaayaan anak Pandanwangi anu dina waktu harita cicing jeung Nini Unting anu kasebut lanceuk Amu Maranti. Kacida pisan sono na Ambu pamiti mah tiasa tepang sareng jadi anak. Nah kacida pisan atuh. Kan hiji waktu oge geus dipastikeun bakal papangih. Tapi ayeuna mah da. Anu ngaran Andini nya téhna anak hidep. Jelas keur ngalalana eueuh dina di tempatna samalah imahna anu baheula dicicingan. Di leuweung lengkob oge geus eueuh, maksudna lain eueuh nya geus geus tara dicicingan we meureunan geus ruksak kumaha teh ya we geus sebutna tara dicicingan. Nyimas Pandanwangi harita neuteup seukeut ka Ambu Maranti. Ambu nyanten anjeunna ayeuna tuju ngaralana nya geulis ayeuna teh ngaralana. Sabab, hade goreng oge, anak nak kudu papanggih jeung jadi bapana yeuh. Tapi kunaon ngadon dipanggihkeun jeung Ki Pratasena ki? Apanan jelas bapana teh kitu geuning? Tenang, ulah awak kageumpeur yeuh. Andini, kasebutna hiji wanoja anu kuat. Kuat lahirna, kuat batina. Kageroh ku ilmu panemuh. Tekudu hari wang hidup mah.
Pokona mah bakal beres roes ye. Nyimas Pandanwangi anu ngalamereh neteskeun cipanona ngarasa sedih lantaran manehna anu sakitulilana nepi kada ngatarita can pernah papangih sakali oge jeung nu jadi anakna anu cenah ayeuna geus parawan. Pok harita Nyimaranti ngomong deui ka Pandanwangi. Pandanwangi, ayeuna mah hidup di dieu saeutik gedena meureunan geus katambahan elmu. Anu baheula memang hidup ngabogaan dasar dina elmu bela diri. Ayeuna geus katambahan elmu ti amu. Lamun hareup ayeuna rek lunta ningalkeun amu teu naon. Amu malah kacida bungahna. Lain hartina pada hidup ini bungah ti dieu. Hidup jelas kudu ini ti dieu teh ameh papangih jeung keluarga hidup. Harti lain omongan amu. Mohon amu cinten ye Pandanwangi teu naon angkat ti ieu bu amu. Teu naon geulis teu naon beral teh teuing. Ayeuna mah hidup ini ti dieu teh kudu salempang. Sapa hidup geus dibekalan ku elmu bela diri anu mumpuni anu moal eleh ku jawara-jawara anu lain. Nyimas Pandanwangi barang adenge ambu maranti kawas kitu kacida pisan bungahna. Nyimas Pandanwangi hari tengah gabro ka ambu maranti nyusupkeun beungeutna kana dadana. Amu. Kacida nuhun pisan amu. Amu atos kurus abdi. Abdi nu tos dipasihan bejangan ku amu. Kacida nuhun nuhun keutana. Geus teu kudu kitu. Da geus kawajiban amu. Eta ge hasiat. Naon teh wasiat tinu jadi lanceuk amu anu ngaranna Nyini Unting guruna Andini kitu. Iraha hidup rek rencana ini hah ame amu ngijinan enten enjing oge Pandanwangi bade angkat amu nya keur pral hidup mangkat di tempat ulah kehalangan naon ulah inget kana naon komo deui inget ka abu brah mudah-mudahan hidup sing geura papanggih jeung anu jadi keluarga hidup nya. Nyimas Pandanwangi kacida atoh tapisan duanana harita ngarobrol neruskeun pagurmanana tung tepi ka waktu isuk-isuk manehna teu sarai pisan sakarejep oge kulantaran ceuk pikirna percuma sare oge lantaran ayeuna waktu terakhir papanggih jeung nu jadi guruna kakocapkeun isuk-isuk. Nyimas Pandanwangi oge anu jadi guruna amu Miranti harita keur ngarobrol ditepas dina palupuh sedengkeun Nyimas Pandanwangi geus siap-siap mawa buntelan anu usina pakaian jeung sagala rupa kaperluan manehna. Amu rupina mah Pandanwangi tina dinten ayeuna bari mios ningalkeun ambu. Teu masalah geulis.
Bral, ampun ngadoakeun ti kajauhan. Mudah-mudahan hidep sing guru agi rupa panggih jeung nu jadi anak tur keluarga hidepnya. Oh, Rambu. Gabrug Nyimas Pandan Wangi ngagabrug. Kaguruna anu geus salama ieu ngurus ngatik ngadidik kamanehanana salaku inung Andini. Kocapkeun Pandan Wangi geus pamitan tur ngagenjling init ningalkeun imah Nyimaranti atanapi Ambu Miranti. Nyimas Pandan Wangi leumpang gugurusukan di tempat anu bala maklum. Gunung Canar teh mangrupakeun suku gunung anu teu sawaraha gede tapi memang kayaana di tengah leuweung tur barala. Nyimas Pandan Wangi kudu nyuai-nyuaikeun dadahanan anu nutupan jalan satapak anu memang barala lantaran taraka sorang kumanusa. Paling oge dina kasorang kumanusa teh jalma-jalma anu moro atawa anu memang ngalasuluh kitu oge tara tapi ka asup ka jero leuweung pisan. Andini di mana atuh Andini teh? Susuganan aing di pasampangan papangi jeung lunggaran Andini tapi aing bakal wawuh atawa henteu. Selama 18 tahun aing teu papanggih jeung nu jadi anak aing. Mudah-mudahan sing babari ngihan Andini. Ceuk Pandan Wangi. Pandan Wangi teu sadar. Dihareup aya jalma anu nyerangkeun tiluan anu cicing dina tahang dina dahan. Eta jalma kabehanana make baraju hideung tur make tergos warna hideung. Salah saurang jalma harita ngomong ka babaturanana anu keur kadepong dina dahan. Aya sasaran datang euy. Tapi memang awewe ieu mah geuning. Memang benar awewe. Dina teu mawa hartana ge pan mawa diri beureun aya awewe mah lain. Pintar ilaing euy. Ceuk eta jalma paguneman anu mararaket tragos hideung tur pake baju naoge baju hideung kabeh. Nyimas Pandan Wangi anu ngajingjing puntelan warna hideung. Harita tongoy we leumpang tiluak lieuk pikiranana nganteng kana jadi anak sanajan can apa rupana. Tapi manehna ngaharepkeun anakna jeung manehna papanggih di pasampangan atawa di jalan di mana wae. Barang Andini nepi kana tangkal dahan atawa nepi kana tangkal anu dina dahana dialeunteupan ku tilu jalma. Curilat curilat cerok. Tilu jalma ngahadang leumpangna Andini atawa nepi Pandan Wangi. Pandan Wangi kaget. Kentak Pandan Wangi mundur di katukang karena sababara lengkahna make jeung ngajuralitkeun awakna sagala rupa lantaran refleks manehanana bakat kureuwas. Pandan Wangi sanggeus nangtung harita mencrong ka tilu jalma. Saha anjeun? Ceuk Pandan Wangi bari nutup seukeut ka salah saurangna. Gelis bade angkat ka mana ieu teh geuningan make jeung nyalira wae na teu keung kitu. Pami cape maka dia atuh urang sareng aa yeuh. Nu tiluan harita ting cakakak pangun anu bungah nakeranan ningali wanoja anu sakitu gelisna leumpang di hareupeun manehanana. Teu nyaho. Sanajan eta wanoja anu katingalina gelis rancunit tapi jelas boga umur anu kacida kolotna. Lain maksudna lain kacida kolotna anu geus kolot meh hampir 40 tahun. Dan kulantaran eta wanoja eta awewe teh alias Pandan Wangi bisa ngurus awakna tur sapopoena
kur latihan silat jeng silat rang tu awakna anu beungkeur tur rupana anu tetep awet ngora jadi sangkaan jalma-jalma geus tangtu eta pandan wangi teh mangrupakeun wanoja atanapi gadis. Ek naon anjeun make jeung mekat kaula sagala. Ceuk pandan wangi nyengor. Aduh, manigala kieu. Duh, manigala kieu ye. Kakang, ulah loba teuing diajak ngomong atuh nu kieu mah deuh teuing ye. Geus we tewak karawak we kitu. Bener euy, ulah loba diajak ngomong mah. Kurang ajar anjeun. Minggir. Kaula rek leumpang. Aduh. Eta mani ngusir ka urang Kang. bener. Tapi bejana lamun awe anu galakieu nya kitu teh ya meureun. Ih. Ceuk nu tiluan harita bari ting tarowel saleuseurian bari ting lalengak. Atuh puguh. Pandan wangi harita nguntab amarahna. Curilat cileng. Pandan wangi ngadeketan kaita jalma eueuh pisan karingrang tur kasieun. Heh, anjeun sakabeh. Lah wani-wani ya. Ulah mentang-mentang kaula awewe. Kaula seutik oge eueuh rasa gimir tur sieun ku anjika sakabeh. Ceuk pandan wangi tandes. Ari jalma nu make teregos hideung ting rareret. Galakak saleuseurian. Sakuat dah ge awewe. Tapi Kang, tong salah awewe oge sok bisa ngaleuleus ka teteh. Sia mah kana kitu wae kurang ajar sia. Ceuk nu saurang deui bari ngadegungkeun huluna eta jalma, tapi Kang ngabangkieu. Cakakak sararea sareuri. Andini atanapi pandan wangi harita kadon jamedun. Jamedun pandan wangi kalah narik kana perhatian eta tilu jalma. Lain amek atawa kumaha? Justru tilu jalma kalah terus-terusan ngagoda ka pandan wangi. Pandan wangi anu digoda ku eta jalma. Ngarasa jengkel, ngarasa amek nakaranan. Keur mah kaayaan hatena anu kalut, katungtung di hareupeunana aya jalma anu ngagoda tur kurang ajar jiga teh kamarehanana. Pandan wangi nulak cangkeng bari tutunjuk. Heh, kurang ajar. Anjeun ulah kur sakadar ngomong. Buktikeun lamun anjeun memang bener-bener lalaki. Hayo. Ceuk pandan wangi harita. Bari raketak. Pandan wangi ngawatek kakuatanana. Barang pandan wangi ngawatek ajianana harita anu disebutkeun aji sabu jagat. Angin anu tita tadina teu karasa ngahiliwik. Dak dumadak botah kayanana dang daunan ting pelenod harita kabawa muter di sabudeureun tempat eta. Anu tiluan puguh ting raringeuh. Kaget anu luar biasa sabab jol ojol aya angin puyuh anu dir ibarat hayang bawa kana awak manehanana turung ngaclengkeun atawa ngabantingkeun kana awak maranehanna tiluan. Aduh Kang, bahaya yeuh Kang. Ieu manusa lain jalma sembarangan jiga mah Kang. Tenang, tenang. Aing bisa ngatasi jalma kieu bae. Ceuk eta nu saurangna. Bari leungeun duanana dikareupkeun, sigah anu keur nyemah. Leungeun eta jalma ngageter. Peureum panona. Leungeun harita dipajukeun deui ka hareup. Lir ibarat anu keur arek nyokot atanapi nu keur nampanan. Sedengkeun ari sukuna nyeblok harita kana taneuh anu memang aya di dinya. Eta jalma geus kagunakeun tenaga lapisan anu kacida rohakana kacida. Pandan wangi ningali kaayaan kitu. Gentak harita narik kakuatanana ngaganti ku kakuatan anu lain. Pandan wangi harita nyilangkeun leungeunna dina pelebah dadana. Siku-sikuna harita rapet jeung dina kerek. Trrr, awak pandan wangi sapada harita muter. Muter tur bari naek ka luhur,
sengis aya di luhur dua dampal sukunah di tempatnya. Maksudnya mereka gedor karena dada eta jalma anuker seolah-olah nampanan narima tina pamere batur. Hukukukuku syukur pandan wangi harita anu lir ibarat pangbaraan. Arek ngagempur karena dada eta musuh. Tapi gentak eta musuh mundur ka tukang salengkah. Plos. Serangan pandan wangi harita ngeplos. Tapi pandan wangi anu geus leuwih diheula. Nyusul tepus ku suku kencana harita tengah jejak kena pelebat tongong eta jalma anu rada miring saeutik. Hiuk geduk des. Jolongjong eta jalma harita tengah kejolongjong. Celak. Pandan wangi harita nyengclek dina batu anu puncugung nu aya di dinya. Kursa kitu geuning kakuatan anjeun teh. Saurang-saurang maju kabeh. Ceuk pandan wangi harita nangtang kana tiluan bari nulak cangkeng. Bener. Pandan wangi anu geus ngamuk ngawak ngawi harita. Geus teu sabar hayang guragiru nuntaskeun tarungna. Pandan wangi geus masang kuda-kuda deui wae. Harita awakna rada condong ka hareup sedengkeun dua dampal leungeunna harita lir ibarat arek nyakar kenca jeung katuhuna ramo-ramo anu katingali cigah kumaha we macan anu rek ngareweg kana mangsana fuk harita pandan wangi muterkeun leungeunna di hareup kadenge ting sariutna sora leungeun tina pandan wangi anu ngandung kekuatan anu kacida rohakana gebeg anu tiluan harita ngagebeg anu tadi nanganggap enteng tapi tetela pandan wangi hiji wanoja anu memang boga kemampuan luar biasa. Saha ngaran ilaing cek salah saurangna. Naon make jeung hayang nya ngaran kula sagara aing mah hayang apal. Sama meh ilaing modar di dalengan aing. Ameh puguh ya kuburan anak dulu. Yakin? Anjeun bisa ngelekin kaula? Yeh. Lamun hayang apal kaula tepandan wangi. Utiluan harita tinggal reret. Sabab kakara apal. Yen eta jalma teh nungaran pandan wangi. Pandan wangi. Oh pandan wangi. Atu ngeunah kang jika nama kang. Daona. Nya biasa oke lamun pandan wangi pan pulen kang ya iya oke sarua meren kang kurang ajar sia jore lacereng pandan wangi anu ngerasa dihina ku eta jalma langsung ngadeketan gentak eta jalma langsung menurut ke tukang sebab serangan pandan wangi anu kerasa pisan ngandung tanaga anu luar biasa tur hawa anu kacida tiis diluan harita taki-taki. Sanajan eta tangtungan awewe, jelas. Pandan wangi mangrupakeun jawara anu teu bisa dianggap enteng kumaranahanna tiluan. Sat sat sat. Tiluanana harita nyabuk pakarangna mangrupakeun pedog tokok anu dibabawana. Jorilat jeleng, salah satuna harita ngajorilat ka hareup. Pandan wangi nyengir. Tina kaayaan nangtung mancuh panonna neuteup seukeut ibarat heulang leuweung. Anu keurneangan mangsa. Fuk. Jalma nu saurang harita ngapitkeun pakarangna. Pandan wangi kurtibah nyengir. Eta pakarang langsung disambut ku leungeun kencana. Beleterang. Pandan wangi anu nakis eta pakarang aneh. Tina leungeun pandan wangi lir ibarat aya setruman anu ngaburicak ngeunaan kana eta pedang. Atanapi pedog tokok. Atuh puguh. Anu ngadekeun eta bedog tokok anu ditakis ku leungeunna sapada harita manehna bias lantaran tetela pandan wangi tembempan ku pakarang. Grabehakeun pakarang anjeun, hah? Ceuk pandan wangi bari mabukan dada manehanna sorangan dibusungkeun ka hareup jalma nu tiluan dak dumadak manehanna gimir. Tewani sembarangan sanajan eta tangtuan kur nu tadi dianggap enteng anu jelas pandan wangi ngabogaan kamampuan anu luar biasa. Pandan wangi parang harita maranehanakeun ngahuleng kitu geus teu mere di kasempatan. Jorilat jeung
pandan wangi harita luncat bari kakalayangan di luhur sakolebat leungeun jeung sukuna harita nyakar tur najong ka jalma-jalma anu ting haruleng kawas tadi. Yuk geduk das prak des waduh tunggal tunggal anu tiluan harita lir ibarat kena ku hama we ngadadak ting jarungkal lantaran serangan pandan wangi anu ngadadak anu teka koreksi kumanehanana. Pandan wangi sanggeus ngelehkeun eta jalma langsung jerelat jeleng plus pandan wangi sapada harita ningalkeun eta jalma anu tinggal loler sabab geus teu hayang dinyarita ka jalma-jalma anu model kitu. Tinggal eta jalma anu tinggal rerung lantaran ngarasa awakna sesek dadana harita hesek ngapan kabeunangan ku teungeulan jeung ku tajongan pandan wangi oge aya nu ruksak pelebah peungeutna lantaran diroweg kuku-kuku pandan wangi anu dak dumadak harita manjangan. Para mitra kaum dangu sadaya. Pandan wangi anu jejereletan harita lumpat make aji kidang kancana. Geus teu kudu disebutkeun deui sakumaha kagancangan anak pandan wangi ngan anu jelas kaleuwihi kaleuwihan tina naon lir ibarat angin anu datang narajak. Tekung sirila pandan wangi geus nepi ka salah sahiji tempat. Eta tempat teh mangrupakeun pasir. Pandan wangi nangtung bari luak lieu ka kenca ka tuhu. Neuteup ka jauhna. Katingali ku pandan wangi ti kajauhan. Loba tangkal kalapa anu ting garuyung. Anu ting arulang siga anu ngahiap-hiap ka pandan wangi. Ret kabeulah kenca katingali deui ku pandan wangi. Haseup ngeulun ka luhur nandakeun eta tepi lemburan anu di mana waktu harita meureunan keur mararasak atawa keur nyararangu atawa keur pirunan seun. Jiga nama eta tepi lemburan. Tapi di mana? Aing kudu cenah ge lamun aing ka warung kumaha aing teu bisa meuli meureunan eueuh duit aing mah. Ceuk pandan wangi bingung lamun dina hayang ka warungna ge manehna teu boga dahareun anu teu boga jang meulikeun anana. Sabab saumur-umur aya di leuweung bati mana teuing boga duit atuh. Tapi rek nyobaan we aing ka lembur susuganan aya jalma nu haat we ka aing. Ceuk pandan wangi harita bari leumpang tutrubukan harita dina jalan anu bala nakeranan. Pandan wangi gogurusukan bari sasakali nyinghai-nyinghai jajalaneun anu katutupan ku lalangse. Sanggeus nepi ka sisi lembur, pandan wangi harita nangtung neuteup manco kata ka jero lembur. Katingali ku pandan wangi jalan ngabulungbung gede nakeranan, imah ngaberes ti kenca jeung ka katuhuna. Sasakali aya kadenge budak leutik anu ceurik, kadang-kadang anu keur hareureuy ting karoceak. Ya teh geusingan lembur menika cida gedena jigana mah tuh kadenge ku aing aya budak anu ceurik. Aing nu keur hareureuy oge. Jiga anu ting barakatak saleuseurian. Kagagas aing waktu baheula. Cicing di tempat karariu teh. Ceuk pandan wangi harita. Ingat deui ka waktu-waktu baheula sawaktu manehna keur gadis tur keur budak manehna cicing di hiji tempat anu kasebutkeun kolotna oge lain kolot jore-jore. Pandan wangi terus leumpang nuturkeun jalan anu ngabulungbung ka jero lembur. Kenca katuhu loba imah anu aralus. Barangkeur kitu pandan wangi harita ningali jalma anu ngaleut aya kana genepanana bari marawa dagangan. Pandan wangi keruh. Itih, narek ka mana cenah eta teh jalma teh make jeung naranggung dagangan sagala rupa. Nah, aya pasar malam kitu. Ceuk pandan wangi harita bari nuturkeun ka eta jalma. Kadenge ku pandan wangi salah saurang eta jalma teh ngomong. Kang, memang acarana di wayah kumaha cenah ieu teh? Iwa acarana mah cenah engket. Kira-kira pada isa cenah. Memang jawarana nu ti mana wae cenah, Kang? Nya duka nya biasa wae meureun jawara-jawara anu kahote ya. Anu geus ngeleh-ngelehkeun para jawara lain-lain di dieu mah. Oh, pandan wangi harita ngarandeg.
Berarti murid ayah nu ngadua jawara di dieu aing hayang ningali heula. Ceuk Pandan Wangi harita bari terus nuturkeun ka eta tukang dagang. Teu kungsi lila tukang dagang jeung Pandan Wangi anu nuturkeun harita geus nepi ka salah sahiji tempat. Tetela di dinya teh geus rempeg anu dagang, di antarana anu dagang bajigur suuk jeung nu dagang baso oge aya di dinya. Tukang dagang cocokan harita katingali nawarkeun cocokanana bari mencet pepelendungan anu di sana akengok teh. Aduh. Akengok mitra-mitranya aduh punten. Mangga urang lajengkeun deui nya. Pandan Wangi neuteup ka hiji tempat anu mangrupakeun imah anu kacida gedena. Ku Pandan Wangi katingali aya hiji lalaki anu pangawakanana sesag sembada. Diriung ku jalma-jalma duka anak buahna atawa tamuna atawa lain. Pandan Wangi anu nutupan beungeut make karemongna harita. Teu kacikari saliwat mah Pandan Wangi teu katingali beungeutna siga anu dikurubung atawa di tergos. Gek Pandan Wangi harita diuk digigireun tukang baso. Karasa seleber kaame bumbu baso anu kaliwat kana pelebak irungna rebek-rebek Pandan Wangi harita ngarebek beuteungna sabab tisaprak ini tepi ka harita Pandan Wangi can kararapan sangu saeutik oge. Pandan Wangi neuteup kana tanggung kana tanggungan baso anu aya di dinya. Si Mang anu keur ngadekul harita bari udud mani tenangna keranan. Nungguan sore atawa nungguan peuting lantaran dina angke peuting bakal diayakeun acara hiburan di tempat eta. Pandan Wangi ngadeukeutan ka tukang baso. Manehna rek nekad menta baso we kajinting sakumaha diberena lantaran beuteungna anu memang karasa lapar jang meuli tangtu manehna teu boga duit. Saumur-umur cicing dileuweuh. Assalamualaikum, Mang. Waalaikumsalam, Neng. Ae. Bade ngagaleu baso. Pandan Wangi ngahuleng. Punten, Mang. Pami ngagaleu mah abdi teu tiasa, margi. Margi kumaha, Neng? Ceuk eta tukang baso bari teuteup seukeut ka Pandan Wangi. Jujur we, Mang, abdi mah teu gaduh artos. Sapeser-peser acan. Ih. Janten kumaha tuh bade ngabaso? Tapi baso mah hoyong ai artos mah teu gaduh manggit kumaha tuh? Wios Neng, wios ari lapar mah. Kumaha mang dipasihan we mangga-mangga. Ceuk si Mamang harita jiga kanu ngaladangan baso kanu meuli we. Pak pik pek harita kene. Si Mamang sanggeus beres song eta baso dibikeun ka Pandan Wangi anu geus kumetap. Mang, ditampi pisan atuh. Oh, Neng sok. Mangga we, tina naon sok. Sok di dieu tah. Tayeuh cayina yeuh. Ceuk si Mamang harita bageurna kerana. Pandan Wangi harita ngadahar baso cecelebekan lantaran memang karasa beuteungna anu lapar. Teu kungsi lila Pandan Wangi geus beres ngadahar baso. Pandan Wangi nganuhunkeun ka si Mama. Mang. Duh, kacida pisan nuhunna, Mang. Mudah-mudahan Mamang sing dilancarkeun rezekina, Mang. Amin, Neng. Mun wios keun aya mah daah rezeki mah, Neng. Da keur nuju di pilarian. Ya nu aya panginten da rezeki mah kanggo sasaha atuh. Anu tos dituang ku Mamang eta rezeki Mamang mah dari anu teu acan dituang mah kanggo saha we kitu nu meryogikeun. Alhamdulillah tuh, Mang. Ceuk Pandan Wangi. Si Mamang neuteup ka Pandan Wangi. Punten, Neng. Ari Neng teh anu ti mana teh ya? Sareng bade ka mana atuh ieu teh? Abdi teh nuju ngalalana, Mang. Milarian keluarga abdi. Uluh, memang ka mana kitu?
suka ke mana tuh selami belasan tahun tuh pernah sering keluarga abdi mah. Duh teuing deudeuh teuing atuh kitu mah jantan ayeuna teh bari di pilarian. Sumuhun ari kawit neng ti mana tuh. Pandanwangi bingung nyebutkeun rek ti mana, tapi kituna teh teu lila. Abdi kawit pati Gunung Canar mang. Gunung Canar ke mamang asa nembeng ada nguya Gunung Canar teh di leresan mana teteh. Ah di mana atunya nak, abdi terang nanti Gunung Canar memang. Oh mohonnya biasa tuh di mana mana nama nyalira ieu teh. Sumohon ya kitu mang abdi teduh kalalana teteh teteh gaduh bekal salit-alit acan pegoge. Ya mudah-mudahan we atuh neng sanaos urang teh nyanak bakal ge aya rezeki ti Allah di mana we urang tiasa kenging bekalnya. Mohon mang alhamdulillah geningan ceuk Pandanwangi harita mang itu beda ya cara naon sih mang. Ieu teh geulis dina engke wengi teh baris diayakeun adu jawara. Biasa rutin saban taun di dieu teh. Tah ieu anu ngagaduhan padepokan nyati paguron Pancasaga nya anu jantan sesepuhna teh Ki Badru. Oh kitu anjeunna guru silatna. Sumuhun Ki Badru teh mangrupi salah sahiji jawara anu tos moyan neng anu luhur ku ilmu jembar ku panalar gitu. Ah, kalintang rame na tuh penginten mangnya. Ya sok gitu na rame pokona malah seueur jawara-jawara anu tumbang tapi tara hidungi kamar rawat mah gitu. Cik eta si mamang tukang baso ngajelaskeun dereng pada nonton oge atuh. Sumuhun mang. Wah pemimpin pada nonton matu calik we di dia ngantosan wengi da engke sabada isa itu di gelar nate. Ah mohon cek si mama ngajelaskeun atohun keur Pandanwangi sabab manehna dihayap ku tukang baso sanggeus kitu kek Pandanwangi diuk deui dina urut nu tadi padahar baso. Panona manco ke panggung anu memang kur tibah aya alat-alat kenang goong jeung panayagan beureunan sawareh nu aya dina panggung. Waktu nyerelek beuki kapeuting. Magrib geus kaliwat. Jalma geus pada datang. Tisuklakna tisiklukna sabab hiburan saban taun memang aya di dinya. Waktu memang geus kasebutkeun sabada isa. Jalma anu lalajo geus ngajubel lobana keranan. Si mamang harita anu ngaladangan baso oge pakpikpek dibantuan ku Pandanwangi sakalian lantaran si mamang anu memang katira pageurna kamanehanna. Si mamang anu asalna memang ti kampung eta ngarasa di baturan ku Pandanwangi anu ngabantuan pakpikpek. Heuleut sababara waktu katingali aya panitia jika nama anu naek ka panggung. Pok panitia harita ngomong ngajempekeun penonton anu seah lantaran acara can keneh dimimitian. Sampurasut palawargi sadayana bapak-bapak ibu-ibu anu kujisim abdi dipihormat. Para sesepuh pamong anu sami-sami dipihormat ku pribados oge teu hilap ka sesepuh paguron Pancasaga anu nabina Ki Badru oge anu sami-sami ku pribados dipihormat.
dina wengi ayeuna insya Allah di ieu tempat paguron Pancasaga baris diayakeun hiburan tahunan mangrupikeun acara ngadu jago dina pencak silat ieu. Tapi hanya kal waktosna kabujeng seep.